Dongeng Sasakala Situ Bagendit. Sasakala Situ Bagendit. Kacaturkeun aya awewe nu kasohor ku beungharna, ngaranna Nyi Endit. Najan beunghar, tapi Nyi Endit teh kawanter oge ku koretna. Nyi Endit tara ieu sok barang bere ka batur. Komo sedekah mah. Lamun boga dahareun, tibatan dibikeun mah kalah dipiceun. Ku peditna umpama aya nu ngahaja datang ge tara ieu pirajenan mere. Nyi Endit ge tara ngajenan batur. Sakalieun nyinjemkeun duit ge mun malikeun kudu wae ditambahan. Dina hiji poe, kampung Nyi Endit kadatangan aki-aki kundang iteuk. Leumpangna jumarigjeg. Katempona mah jiga lapareun kacida. Sabab remen ngalungsar bari nyekelan beuteung. Tapi urang lembur oge taya nu wawuheun ka si aki eta teh. Jabati eta urang lembur teh teu bari saeun mere dahareun ka si aki sabab keur paceklik. Rata-rata jalma di eta tempat kagolong jalma teu boga sarta sarwa kakurangan. Si aki geus sababaraha poe nalingakeun imah Nyi Endit nu pangsigorna kaayaanana beda pisan jeung kaayaan imah liana di eta lembur. Dina hiji mangsa, Nyi Endit keur nitenan kekembangan di buruan bari nulak cangkeng jeung tutunjuk ka badegana nu keur sasapu. Katembong si aki leumpang jumarigjeg bari mawa iteuk. Ngarayap asup ka buruan Nyi Endit tuluy unjuk salam. Nyi Endit teu ngajawab anggur ngagerowan badegana sangkan ngusir si aki nu dianggap barang maen. Tapi basa badegana nyampeurkeun, si aki kalah ngacungkeun iteukna. Bari nyanita yen manehna lain rek barang maen, tapi rek ngelingan Nyi Endit. Sangkan ulah sombong jeung takabur. Sabab harta banda mah ngan sakadar titipan Allah. Dunya barana moal langgeng. Hirup butuh kudulur jeung batur. Si aki tuluy ngaleos. Di omongan kitu teh, Nyi Endit kalah ngajanteng bari olohok teu bisa ngomong. Sanggeus ngelingan Nyi Endit, si aki muru ka tengah lembur. Tuluy ngacungkeun iteukna, tur ditancepkeun kana taneuh. Sanajan jiga nu teu make tanaga, tapi iteuk teh ngablesek saparapatna ka jero taneuh. Tuluy iteukna dicabut deui. Terus ngaleos duka ka mana. Isukana urang lembur gujrut. Yen aya liang cai anyar di tengah lembur. Caina mudal beki lila beki manceran tur ngagedean. Nepi ka semet bitis. Mimitina mah taya nu percayaeun. Tapi sanggeus banjir mah jalma-jalma pating corowok bari kohkol ditihtirkeun. Urang lembur buriak ngarungsi. Nyingkahan banjir nu mimiti ngeuem eta lembur. Harita Nyi Endit mah keur jongjon memeres peti tempat nyimpen emas permata. Manehna anteng teu mirosea bahaya nu aya di sabudeureunana. Sanggeus beberes, Nyi Endit kacida reuaseunana nempo cai nu pohara gedena. Kawas dina ngimpi, manehna sababaraha kali gegerowan
sabab teu yakin kana tetempoanan. Nyindit kakara sadar, paingan ti tadi kokol nihtir bae, si horeng lembur ka keem banjir. Cai uplak-aplak di mana-mana. Lembur nu sakitu legana teh ngan kari lebah-lebahna. Lembur teh gesa lain rupa jadi situ anu lega. Nepi ka kiwari eta situ teh masih aya. Nu katelahna situ Bagendit. Cigana dicokot tina lalandian Bagenda endit. Kiwari loba nu daratang ka situ Bagendit. Ngadon arulin jeung tumpak rakit. Nah, barudak sadaya, tadi Bapak tos macakeun dongeng sasakala situ Bagenditnya. Ayeuna Bapak bade ngajelaskeun deui make bahasa Indonesia. Ya. Intina dicaritakeun aya awewe yang terkenal oleh kekayaannya. Namanya Nyi Endit. Meskipun kaya, tapi Nyi Endit terkenal juga oleh pedit, ya, koret itu pedit. Nyi Endit tidak pernah memberikan kepada orang lain, apalagi memberi sedekah. Kalau memiliki makanan, daripada diberikan, mendingan dibuang. Oleh peditnya tersebut, atau karena pelitnya tersebut, umpama ada yang sengaja datang, meminta, tidak pernah diberikan. Nyi Endit juga tidak pernah membantu orang lain. Sekalipun ada yang meminjamkan uang, kalau dibalikan harus ditambahkan. Suatu hari, kampung Nyi Endit kedatangan kakek-kakek membawa itek. Itek itu tongkat. Jalannya sempoyongan. Kelihatannya seperti kelaparan. Sebab seringkali ia mengusap-ngusap perutnya. Tapi orang kampung tidak ada yang mengetahui siapa si kakek tersebut. Selain itu, orang kampung tidak bisa memberikan makanan kepada si kakek tersebut karena sedang gagal panen. Rata-rata warga di kampung termasuk orang yang tidak punya serta serba kekurangan. Si kakek sudah beberapa hari memperhatikan rumah Nyi Endit yang paling mencolok. Keadaannya beda sekali dengan keadaan rumah lainnya di itu kampung. Suatu saat, Nyi Endit sedang melihat bunga-bunga di halaman rumahnya sambil memegang pinggang dan menunjuk kepada pembantunya yang sedang menyapu. Terlihat si kakek jalan sempoyongan sambil membawa itek, merayap masuk ke halaman rumah Nyi Endit, kemudian memberi salam. Nyi Endit tidak menjawab. Dia hanya memanggil pembantunya supaya mengusir si kakek tersebut yang dianggap pengemis. Tapi ketika pembantunya mendekatinya, si kakek tersebut mengacungkan tongkatnya. Kemudian ia berkata kepada mereka, "Bukan untuk mengemis
tapi mau mengingatkan Nyi Endit supaya jangan sombong dan takabur. Sabab harta benda hanya sekedar titipan Tuhan. Dunia barangnya tidak akan langgeng. Hidup membutuhkan saudara dan orang lain. Si Aki kemudian pergi. Mendengar perkataan tersebut, Nyi Endit hanya diam sambil bengong tidak bisa berbicara. Setelah memperingatkan Nyi Endit, si kakek pergi ke tengah kampung. Kemudian mengacungkan tongkatnya. Kemudian ditancapkan ke dalam tanah. Meskipun seperti tidak memakai tenaga, tapi tongkatnya masuk seperempatnya ke dalam tanah. Kemudian tongkatnya dicabut lagi. Kemudian pergi tidak tahu kemana. Besok harinya, masyarakat di kampung ramai karena ada lubang air baru di tengah kampung. Airnya keluar, semakin lama pancarannya semakin besar, sampai ke betis. Awalnya tidak ada yang percaya, tapi setelah banjir, orang-orang berteriak bari membunyikan kohkol atau kentongan. Masyarakat kampung pergi semua dari desa, dari kampungnya untuk mengungsi, menghindari banjir yang mulai merendam kampungnya. Waktu itu Nyi Endit sedang tenang membereskan peti tempat menyimpan emas permata. Ia tenang saja, tidak memperdulikan bahaya yang ada di sekitarnya. Setelah beberes, Nyi Endit begitu kaget melihat air yang begitu besar. Seperti dalam mimpi, ia beberapa kali memanggil, berteriak, sebab tidak yakin apa yang dilihatnya. Nyi Endit baru sadar. Dari tadi kentongan berbunyi. Ternyata kampung sudah terendam banjir. Air di mana-mana. Kampung yang segitu luasnya tidak terlihat. Kampung tersebut sudah berupa jadi danau yang luas. Sampai sekarang, eta danau itu masih ada, yang disebut dengan Situ Bagendit. Sepertinya diambil dari kata Bagenda Endit. Sekarang banyak yang berdatangan ke danau atau ke Situ Bagendit untuk bermain, hanya sekedar main dan naik rakit. Nah, itu penjelasannya anak-anak. Pak saya jelaskan dengan bahasa Indonesia ya. Mudah-mudahan anak-anak mengerti artinya. Nah, berikutnya Pak Yosef mau menjelaskan tentang kecap sasarua anana atau sinonim. Nah, nomor hiji, kacaturkeun aya awewe beunghar nu kasohor. Nah, diceritakan ada perempuan kaya yang tersohor. Beunghar itu artinya sama dengan degut atau kaya. Nah, dua, nyindit koret pisan. Nah, koret itu sinonimna atau sasaruana pedit atau pelit. Tilu, boga dahareun tibatan dibikeun kalah dipikeun. Nah, dibikeun sakecap sasaruana nyaeta dipasikeun atawa dibere. Nah, opat, aya jelma umurna geus kacida kolot. Ya, ada orang umurnya sudah
tua sekali. Kolot artinya sepuh, ya, sepuh. 5. Nyi Endit nyokot peti paranti nyimpen emas permata. Nyi Endit mengambil peti untuk menyimpan emas permata. Nyimpen sasarua anana neundeun. Nah, ieu anak-anak, contoh kecap sasarua anak nu Bapa candak tina carita situ Bagendit. Nah, nya ayeuna nu kadua nyaeta kecap sabalikna atau di bahasa Indonesia disebutna antonim. Nomor hiji, kacaturkeun aya awewe beunghar nu kasohor. Ceritakan ada perempuan kaya yang terkenal. Beunghar. Beunghar itu berarti kecap sabalikna miskin. 2. Nyi Endit teh koret kacida. Nyi Endit itu pelit sekali. Koret artinya berehan, kebalikanna, ya. Di pelit, berehan itu suka memberi. Nah, 3. Aya jelema umurna geus kolot kacida. Nah, ada orang umurnya sudah tua sekali. Kolot kecap sabalikna ngora, ya. Tua muda. Oke. 4. Eta jelema teh katempona siga lapar kacida. Itu orang sepertinya lapar sekali. Lapar kecap sabalikna wareg, ya. Terus nomor 5, imah Nyi Endit teh alus pisan, beda ti batur. Rumah Nyi Endit itu bagus sekali, beda dari yang lain. Beda kecap sabalikna sami atawa sarua. Nah, ya anak-anak ya. Nah, tadi anak-anak atos ngadangukeun dongeng tentang situ Bagendit anu tos Pak Yosep bacakeun. Anak-anak engke tiasa baca di dongengna, dipahami di dongengna, teras engke aya latihan, ya, anu ngajelaskeun tentang cerita situ Bagendit, ya, sasakala situ Bagendit. Teras tadi anak-anak Pak Yosep tos dipasihkeun aya kecap sasarua anana. Itu kecap sasaruana atau sinonim sareng kecap sabalikna atau antonim. Nah, anak-anak ieu tolong dipelajari. Engke ieu oge bakal aya latihanna, ya. Baik, anak-anak, mudah-mudahan anak-anak tiasa ngertos anu ku Bapa tos dijelaskeun, ya. Mung sakitu pangajaran basa Sunda dina dinten ieu. Anak-anak engke ngerjakeun latihan nu Bapa bakal bade dipasihkeun ka urang kali sadaya, nya. Hatur nuhun.